Assalamualaikum Sampurasun mitra kaum dangu sadaya di mana bae ayana. Wilujeng tepang dangu deui sareng sim abdi Mang Otong di channel YouTube Dongeng Mang Otong Channel. Mugia urang sadaya selalu aya dina tayungan Gusti Nu Maha Suci. Dipasihan umur anu panjang tur barokah sahengga tiasa dieusi ku ibadah anu endah pikeun bekal ka alam nu salajengna. Lan mugia urang sadaya dipasihan awak cager bager jembar rezeki salamet dunia akhirat. Sateacan emang neraskeun carita nu katunda, emang nyuhunkeun dukungan atanapi rojongan ti dulur dangu sadaya kangge subscribe nyaeta Noel tombol loncengna sareng oge gambar jempolna dilajeng curat-coret dina kolom komentarna kritik lan saran diantos ku emang di dieu. Oge teu hilap emang ngucapkeun hatur nuhun ka sadaya dulur dangu anu tos ngarojong di channel emang nu hampura sapertos biasa teu acan tiasa nyebatkeun hiji-hijina. Hayu urang teraskeun carita nu katunda dina jejer carios Mawar Bodas Malespati bagian nu kaopat. Cur cikopina kaparayun. Hai tot. Geus dalahar bala kecerakan cereng dahareun dibayar ku kibuyut terus namah sagenepna tinggal dig arindit muru ka pasir ucing. Urang caritakeun deui Anggraeni alias Mawar Bodas anu keur leumpang bareng Rahmat. Teu karasa di jalanna jog we maranehna anjog ka kota leutik nu katelah dayeuh Cimahi. Cimahi teh hiji kota anu beunang kasebut leutik da mung ngawengku 3 kacamatan. Tapi sanajan leutik ari kota namah kacida resikna. Nepina ka Cimahi teh wanci sariak layung mehrek adek ka wanci magrib. Mawar, akang mah tos lapar ieu teh. Urang melari warung sangunya. Rahmat muka caritaan. Sami abdi ge Kang, mangga atuh. Tembal Mawar Bodas bari unggek tanda satuju. Kabeneran belah wetan parapatan Cihanjuang anu berasna ka lembur Cibabat aya warung sangu leutik anu katempona basajan pisan tapi ari daganganna mah kacida pepekna serog duanana asup ka warung gek dariukna bangku panjang ngahareupan meja jajar barade tuang aden sareng enden teh nu boga warung darehdeh naker bari gewat ngasongkeun 2 gelas citeh haneut. Sumuhun bi, sangu bodas sapiring tambihan we ku goreng hayam, sambel, jengkol ngora sareng goreng tempe,
ulah hilap sayur asem nabi samangkok. Cek Rahmat bari tutunjuk kana goreng hayam dada mentokna. Sumangga Aden, dupi enden geulis bade tuang sareng naon. Si bibi ayeuna mah panona manco ka mawar bodas. Abdi mah sareng pai lauk emas, sambel, peuting ngora, takokak, sareng bacem tahu bi. Sayurna sayur lodeh we. Mawar ngajawab bari imut ngagelenyu. Sumuhun antosan sakedapnya, cek si bibi bari guat geragiru laladang. Ponyonaker barang daharna teh kawan tugas lempang jauh bari tanaga sesa padungdung jeung komplotan rampok ki buyut Jagalpati. Atuh Rahmat mah nepi ka urug 2 piring sagala. Eureule terab kop kana cau Ambon anu nyampakna leuhur meja. Samuil disamuilkeun bangun nikmat naker. Bi, ari di dia aya tempat ngarereb henteu? Rahmat nanya kanu boga warung. Teu aya Den, tapi ari Aden kersa mah di bumi bibi. Eta di pengker warung ieu aya 2 kamar kosong. Margi bibi mah tos tegaduh caroge, oge barudak tos marisah garaduh bumi nyalira. Mung hapunten we bilih tempat nabutrak batrek. Maklum saung butut. Si bibi nawarkeun kamar imahna. Wios bi, nu penting nama kuring sareng ieu enden mawar tiasa ngarereb teu kaibunan, cek Rahmat bari rada seuri koneng. Dupi Aden sareng enden teh istri sareng caroge, tanya si bibi. Sanes bi, abdi mah badegana enden mawar, tembal Rahmat bari maling reret ka mawar bodas. Nu direret ukur cicing bari pipina semu bareubeuk. Geus kitu mah creng Rahmat mayar urut dahar, sekalian ongkos sewa kamar si bibi. Wanci sareureuh budak duanana masih ngobrol di tepas imah si bibi. Akang teh bade tumaros, ari mawar teh tujuan saleresna bade maluruh saha? Rahmat tumanya bangun penasaran. Ari namina mah teu apal Kang. Mung rurupaanana masih rada emut. Nu jelasna mah maranehna teh begal anu sok ngarampok ka imah-imah, oge sok megat di jalan anu sunyi, cek mawar bodas bari ngarindat ka Rahmat. Sarenud aya anu ngageter kana jajantung Rahmat ningali rindatna anu geulis. Duh, atuh pibahayaeun hungkul lalampahan nyai teh. Bari ragamang leungeun katuhuna ngagaramang kana leungeun kencana mawar. Ulah ngiring atuh ari sieun mah Kang. Saena mah akang mah mulih we atuh ka Cipanas. Bilih jodoh bilih bojo akang dedeupeun. Tembal mawar bari ngepeskeun leungeun katuhu Rahmat. Uluham elehem Rahmat ngajawab. Punten Nyai, sanes akang sieun, mung atuh lebar we paminu geulis kedah kuna naon lantaran bentrok sareng komplotan begal. Terasna ge akang mah teu acan gaduh bojo. Pameget mah pinter ekol, nyaurkeun teu gaduh bojo. Ari cukal cekel parantos pinter, mawar beuki nyedekkeun. Sumpah Nyai, akang mah masih jajaka tongtong. Hapunten nu bieu mah rumaos akang lepat. Eta atuh da panangan teh sok palid teu puguh-puguh.
Rahmat ngajawab sakeunana bari seuri maur. Kieu we atuh nyi urang pegatan di tempat ngabegalna sugan we aya raratana. Rahmat nuluykeun omonganana. Nah, ari akang apal kitu tempat anu sok aya begalna? Mawar bodas panasaran. Sabagian apal da akang masuk ngider icalan bako, sabagian deui teu apal. Tapi gampil urang tataroskeun we di jalan, cek Rahmat. Nya urang mimitian enjing we atuh Kang, cek Mawar bari semu marah mae paromana. Siap akang mah najan iraha wae oge. Siap toh pati jiwa raga pikeun melaan nyai anu tos bela ka akang. Tembal Rahmat rada lugina ngarasa usulna ditarima ku Mawar bodas. Isukna rebun-rebun keneh duanana geus ngagedig indit lempang kebat ka kulon mapai jalan gede anu berasna ka Padalarang. Tengah poe jog anjog kalebah lembur Cimareme. Terus ngaso heula handapkeun tangkal caringin anu ngarangkadak dahana ngiuhan jalan. Kabeneran aya tukang es dawet anu sarua keur ngaso di handapkeun tangkal. Dudukuina dipake ngageberan dadana anu ngoprot ku kesang. Mang, esna 2, cek Rahmat ka tukang es. Mangga Aden, tembal tukang es haripeut. Teu lila sor 2 gelas es disodorkeun ka hareupeun Rahmat jeung Mawar. Mang, ari jalan anu ngaler eta berasna ka Batu Jajar sanes? Tanya Rahmat ka tukang es. Sumohon Den, tapi liwat tengah dinten mah ulah nyorang jalan eta Den. Soalna kasorenakeun mah sok remen aya begal megat di jalan, cek tukang es. Oh, nuhun atuh Mang. Sabarahaeun esna? Cek Rahmat deui. 10 rupiah Den, jawab tukang es. Kusiwal Rahmat muka kanjut kundangna tuluy ngaluarkeun duit 10 rupiah song diasongkeun ka tukang es. Geus capena rada sirna kuniang duanana hudang tina diukna. Urang cobian ka arah Batu Jajar teh Kang tadi saur si Mamang tukang es. Sok remen aya begal di jalan cenah. Mawar bodas melong ka Rahmat menta disaluyuan. Muhun urang kadinya we. Hayu ah, cek Rahmat. Bring deui duanana rindit mapai jalan desa anu karak ge di batu saayana. Meunang gotong royong masyarakat. Eta jalan teh anu berasna ka lembur Batu Jajar. Karak ge sapayeu pahan kolot. Jalan nu disorang teh maniti seunaker. Liwat cukang Cigurawes nikung kakatuhu mapai sisieun leuweung leutik. Na atuh ari pas handapeun tangkal kiara anu dahana ngaroyom ka jalan, ari gajeleng teh 4 jalma make papakean sing sarua hideung tinggara jeleng megatan Mawar bodas jeung Rahmat. Nuduaan mah hafal pisan kanu tinggara jeleng teh dacan lila kung si bentrok basa ditutugan parongpong tea.
Kimaman jeung Jumadi silih pelong barang sidik nu dipegatna teh jalma anu pernah ngelehkeun maranehna. Ambek aya, sieun aya, tapi teu lah timbul kawanina pedah ayeuna mah aya opatan, ditambah 2 jadugna anu masih ngawaskeun ti kajauhan. Hahaha, teu kudu capek neangan euy. Nya bisa males kanyeri, nya bakal menang duit, tambah bakal menang nu geulis deui. Kimaman ngahaha bangun nguntup naker. Geus bosen hirup sigana maraneh teh nya. Can lila ngomong rek insap, ayeuna geus ngabegal deui. Moal dibere ampun sia ayeuna mah. Rahmat namalang bari nulak cangkeng. Mawar bodas nitenan opatanana nu 2 mah sidik anak buah Ki Buyut Jagalpati. Ari nu 2 deui anyar pinanggih, nu hiji gendut awakna buyuyuh. Ramona siga beungkeutan leupeut baradag, letahna ulal elel bae bari mencerong ka mawar bodas. Ari hijina mah kalem, awakna begang tapi keuretan beungeutna kawas lain urang Pulau Jawa. Jumadi jeung Kimaman teu sirikna paheula-heula narajang ka Rahmat. Daduanana boga kakeheul anu sarua pedah pernah dielehkeun basa harita di tutugan parongpong. Hiuk! Suku katuhu Jumadi datang ti kenca ngarah kana cangkeng Rahmat. Sebrut! Peureub katuhu Kimaman ge nyebrut ti hareup rek ngarak-rak iga. Ari mawar harita teh dikepung ku 2 begal baturna Kimaman jeung Jumadi. Anu moal salah deui dina dedegan mah pasti Ki Ade jeung Ki Karim, anak buah Ki Yudi bajing setan ti Pasir Ucing. Gajleng! Rahmat ngagajleng kagigireun Kimaman beulah kenca. Hiuk! Gedug! Peureub kenca Rahmat ngadagor careham Kimaman. Bareng jeung kitu datang tajongan Jumadi anu nyampek ti kencaeun Kimaman. Rahmat bari nyerengeh nyurungkeun awak Kimaman nu geus leungit kasaimbanganana. Dumeh tadi carehamna dihanca ku peureub Rahmat. Atuh bru be awak Kimaman teh nindihan awak Jumadi. Nah kalah silih tangkep kitu baraya. Rek sosonoan mah kaditu kanu suni. Cek Rahmat mamanas hate musuhna. Bangsat dipodaran sia ku aing. Sret bae Kimaman mesat bedogna. Jumadi ge sarua ngalugas bedogna bari huntuna kekerekot pinuh ku kambek. Suruntul congo bedog Kimaman nyuruntul dina ulin cigalontangan datang nati hareup rek meulah dada. Ari Jumadi ngagajleng ka satukangeun Rahmat anu maksudna mah rek narajang ti tukang. Tapi Rahmat geus bisa nitenan gerakan nu jadi musuh-musuhna. Sakilat manehna ngawangun gerakan kalakai katebak angin. Awakna kokoleaban hese pisan ditoel ku bedog musuh. Tiap-tiap rek keuna ditarajang, awakna gerak nyingkahan panarajang bangun enteng naker. Atuh nepi ka ngoprot kesang Jumadi jeung Kimaman teh balas narajang Rahmat tapi nu diserangna teu beunang-beunang. Ulah ukur nyingkahan panarajang hungkul sia, ari sia bener lalaki mah males narajang sia. Ceuk Jumadi bari napasna renghap ranjug ngahegak bakat ku capek. Bu baraya ari hayang kitu mah tadah yeuh tembal Rahmat bari sakilat ngawangun jurus galura laut kidul ngagunakeun setengah tanaga jerona. Hiuk glebug 2 ranggem angin kaluar tina kadua dampal leungeun Rahmat. Datangna kawas ombak ngagulung bari ngandung hawa panas ngarah kana 2 musuhna.
Jumadi jeung Kimaman satekah polah nahan eta serangan. Kulit karasa perih, angen nyesek, bari mata karasana nyeri kawas dicocogan ku jarum. Ukur sababaraha detik Jumadi jeung Kimaman bisa nahan angin serangan Galura Laut Kidul. Antuk nama duanana ngajengkang ka tukang teu hudang deui, bari dina sela-sela biwirna ngalay getih seger beungeutna pias kawas mayit. Kocapkeun mawar bodas anu keur dihurup ku Ki Ade jeung Karim masih imbangan. Sanajan dinegarakan mah jurus-jurus mawar bodas teh aya dina saluhureun dua musuhna, tapi dua musuhna menang dina pengalaman padungdung sabab remen pisan bentrok jeung musuh anu dibegal boh sasama begal atawa jawara. Dina hiji kasempatan Ki Ade ngayunkeun celurit badagna dina jurus cacar bolang ngarah kana bitis mawar. Ari Ki Karim ngulincer ka tukang bari ngayunkeun bedogna ngarah walikat mawar bodas. Mawar teu cileureun geat ngajeleng kagigir bari ngaheatkeun sukuna mapag sirah Ki Ade anu nyolonong hareupeuna. Oroka ya Ki Ade sanajan awakna buyuh-yuh tapi gerakanna mah rikat naker. Leungeun kencana ngarawel pigelang mawar bari cantok ka tukang. Atuh koleab bru be awakna mawar teh nindihan awakna Ki Ade. Hoyong patindih-tindih mah ulah di dieu Neng, urang dinusuniu ceuk Ki Ade bari leungeun katuhuna ngajawel gadona mawar bodas. Sedengkeun leungeun kencana meulit kana cangkeng lengkehna mawar bodas. Teu sudi abrig-abrigan, teu suka abrag-abragan sia. Lepaskeun, kurang ajar. Mawar bodas teterejel hayang leupas, tapi tangkeupan Ki Ade malah tambah pageuh. Hiuk siku katuhu mawar bodas ngahiuk kana tarang bari dibarengan tanaga jerona. Jedak tarang Ki Ade kahanca siku nenggel pisan. Aduh, masih galak keneh mau bikang teh euy. Ki Ade ngaduh bari awakna ngajereg-jeg ka tukang katingali tarangna benceuner sagede endog soang. Mawar bodas ngudar karembongna kunyam-kunyam ngarapal jampe. Panona Ki Ade karasana ku Ki Ade matak reuas jeung nyerina. Panona ngadadak poek teu bisa nempo bari nyerina karasa maninyak srak saawak-awak. Aduh Rim, tulungan Rim, aing teu bisa nenjo yeuh. Ki Ade kokowong-wowongan bari ngucek-ngucek kedua panona. Hiuk gedung. Tur mawar bodas nunjel kana angeunna Ki Ade. Jedak peurup katuhuna nyayang dina careham. Gebro peurup kencana mepeg kana dada. Ditoron kitu mah gajah depa ti Cibitung teh teu mangap mulia. Koleab bru awakna nambru siga nangka asap murag tina tangkalna. Karim anu nenjo baturna ngajapapang geat ngahembatkeun bedogna dina ulin manca baruga. Ulin silat ti Sulawesi asli ti lemburna gerakanna kawas nuker ngibing tapi ngandung bahaya anu pohara. Siga harita datangna bedog teh anca kacirina tapi geus deukeut mah kacepetenana ngadadak gancang naker. Bedog Karim nyempong ti gigir rek megatkeun cangkeng musuhna. Mawar bodas gancang jingkrak barang leungeun katuhu Ki Karim nu nyekel bedog liwat
geat dikebut ku karembong bodas salapan hiji. Guriwel pigeulangna Karim benang kacang red ku karembong ku mawar bodas dikadetkeun ari derekdek pigelang ki Karim ngaderekdek siga nama tulangna leupas atawa remuk. Celik bedogna murag kana taneuh. Aduh, ampun Neng, ampun, cek ki Karim bari nyekelan pigelang leungeunna. Ulah wakabonga, ya lawanan kula, cek hiji bayangan bari jorelat manehna luncat tina tempat panyumputanana. Ki Yudi anu bieu luncat ka hareupeun mawar teh. Mawar bodas neuteub seukeut ka Ki Yudi. Sidik pisan aya ciri anu mandiri dina beungeut Ki Yudi anu salila ieu keur diteteangan ku mawar bodas. Codet manjang ti irung tepi ka pipi urut turihan bedog Ki Imron nu jadi bapana. Mawar bodas teu bisa dipaling deui. Sidik Ki Yudi pisan anu keur ditaluntik ku mawar bodas. Ieu nu keur diteangan teh kapanggih oge geurentes mawar barang mireungeuh beungeut musuhna anu jelas aya urut tatu ti irung ngagurat manjang nepi ka pipi. Saha sabenerna anjeun teh? Tanya mawar bodas masih penasaran. Jawara awewe nanya kanu kasep aya pantesna. Heug kula di bejaan. Kula Ki Yudi bajing setan kepala begal ti pasir kucing. Nyai rek milu balik jeung akang. Tembal Ki Yudi bari rundat rindat gumasep pisan. Kepala begal purunyus ya. Masih ingat kejadian 15 tahun katukang di lembur Ciwaruga. Anjeun sabatur-batur nandasa kepala kampung anu ngaranna Ki Imron. Tah buktina tatu dina pipi anjeun mawar ngajawab tandes. Hai, kek, aya hubungan naon anjeun jeung Ki Imron Nyai? Tanya Ki Yudi bari kerung. Yeuh, bisi anjeun teu apal, kuring anakna Ki Imron, rek males pati ka anjeun sakabeh. Hutang nyawa bayar nyawa, hutang wirang bayar wirang. Mawar nembal bari nyentak. Oh, kutan kitu. Boga pengabisan naon atuh Nyai? Mending ge urang sosonoan jeung akang. Ki Yudi ngahaha nyumputkeun ka reuasna. Hatena mah Ki Yudi teh reuas kajida jeung rada seber ningali pangabisanna mawar bodas. Komo ningali dua anak buah andalanana anu ngan sageprakan pisan rubuh ku mawar bodas. Serepet Ki Yudi ngalugas bedogna. Seber ningali kasaktian karembong mawar bodas. Geus kaijir yen moal mampu mun kudu ngalawanan mawar bodas kuleungeun lemoh mah. Ki Yudi ngawangun kuda-kuda ulin lodaya ciptaanana. Hiuk bedogna dihembatkeun ti gigir rek ngabudal badilkeun eusi beuteung mawar bodas. Mawar bodas rikat ngarempodkeun beuteungna ka tukang plos. Panarajang Ki Yudi poos ngakan angin. Kulawit bedog malik deui rek ngahanca bincurang. Juralit mawar ngajuralit ka tukang dinagerakan jaer kasaatan. Ki Yudi teu mere awahan pikeun musuh manehna. Nyusul tepus ku jurus ucing ngarontok beurit. Bedog nyawuk ti luhur rek narok sirah mawar. Orok aya mawar ge lain wanoja bolostrong. Manehna 15 tahun digembleng ku kelong gunung burangrang nini-nini sakti nu jadi guruna.
Sakilat mawar ngagiwar kagigir bari nyorongkeun peureup kencana ka luhur ngagunakeun jurus kembang mawar mekar munggaran. Hiu gedug dadak Kyudi kabeunangan. Aduh jadol. Awakna ngajereg-jeg nahan tanaga tenggelan musuh. Sup karembong bodas salapan hiji datang ngincer sirah Kyudi dina jurus muka jandela manah panon poe. Tapi Kyudi ge embung ari kudu katoron terus-terusan mah geuat manehna ngaragrageun awakna dina gerakan caringin rungkad bari dikombinasi ku jurus landak nobros gunung. Congo bedog Kyudi nyuruntul rek nobros beteung Anggraini alias mawar bodas. Tapi mawar gerikat ngajaul ka tukang bari sawaktu awakna ngalayang di luhur ngahambatkeun deui karembongna kana bedog musuh. Guriwel bedog kabeulit ku karembong, Kyudi satekah polah nahan bedogna supaya kelepas tina panyekelna. Mawar bodas ngedetkeun karembongna di barengan tanaga jero tilu parapatna. Ari dikedet ari pletok wae bedog teh potong jadi dua. Hai tot nuju rame-ramena gelut teh geuning waktos na kaum dangu sadaya henteu nya kapan mang cekapkeun heula ieu dongeng semet dieu mugia urang tiasa patepang dangu deui dina carita bagian nu kalima. Sawangsulan deui amang nyuhunkeun bantosanana nu teu acan noel tanda lonceng oge tanda jempolna mangga pangtoelkeun. Mang nyuhunkeun dihampura tina sadaya kakirangan boh tina ucap kecap bahasa Sundana atanapi cara pemadaran dongengna bilit teu ngeunah kana manah. Tapi nu pasti mugia dongeng emang tiasa janten pelipur kalbu pengobat rindu. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.